Brad, ari ente isuk nyoblos saha euy? Tanggal sabaraha di isuk? Tanggal 27. Oh, nya euy, bagian pencoblosan isuk teh. Teuing euy, aing can boga pilihan bos euy. Pangpang nama teu warauh ning. Saha euy. Ah, nungguan serangan Pajar we urang mah. Bener teu? Emang si Pajar salah naon? Iya, kitu-kitu ge babaturan urang atuh, Brad, tulungan atuh. Sudi ah. Ajan wae na bau cubluk teh bak, eta Brad. Tulungan ayu. Lain si Pajar. Lain si Pajar anu sungutna bau sapi teh lain. Ya, serangan Pajar teh anjir sok aya engke subuh-subuh ka imah mere duit anjir. Oh, nu kitu. Heeh. Anjing deh. Ieu ngobrol jeung si bos ieu. Hah, bisa wae ieu orang hejo ieu anjir.